Doa naonnya berat nu mujarab asa bosan kosim hirup kieu-kieu wae hayang beunghar kosim teh. Doa naon da kabehna ge doa mah mujarab atuh kos. Ngan teuing iraha dikabulkeun pasti ngadoa we. Ngan sanyaho urang mah ieu nya ceuk ustad. Doa nu paling mujarab mah doa jelema nu teraniaya. Guys nya. Sok atuh berat kosim doakeun ku didinya berat. Naon sateu da aing teu teraniaya ieu mah. Pan didinya kosim digebugan heula. Nying. Minculak anjing si kosim ieu. Wanian si ieu anjir. Sia nu arek ge ku aing gebugan. Nya, si ieu nu ngeluhna ge nah jadi kadek ku aing. Anjir. Terus aing geus digebugan ku sia terus urang kudu ngadoakeun sia nya. Meh beunghar gitu. Kosim anjing parah. Aya wae ieu ya anjir. Meong congkok. Brad, hari tadi hadir teh Brad. Acara naon? Kok tadi teh Brad, hari santri nasional. Oh. Ya itu atuh da urang mah lain santri, san pernah monok urang. Aceng mah kieu ge Brad, pernah mondok sia Brad. Pernah monok cenah anjir. Iraha satepan urang teh digedekeun teh bareng. Dinya teh aya wae, ngapoe ge di imah teh. San pernah didinya pre. Ulin Keur harita geuning Brad. Pas nganter anak tatangga Brad. Kan aceng kapetingan di ditu di pasantren Brad. Nya mondok Brad. ngenong nu kitu mah. Ngenong. Terus ayeuna lamun misalkeun jelema ngenong di pasantren sapoe eta bisa disebut santri? Nya henteu atuh. Eueuh setelan santri eueuh nya guys nya eueuh. Mun nya santri anya disosontok ge teh. Saroceng dasar anjir. Duh gawat ieu mah berat euy. HP kosim pingsan wae. Pingsan wae. Oh, dihurungkeun tadi sug-isug kakar ngagebray ayeuna. Anjing pingsan cenah hapena. Eta padahal mah di minyak anginan nya aya gajang urung mah. Hudang. Meledek dudunya mah jeung atuh HP kosim error. Ya, kos ayeuna teh anjir enggeus 2025. Maneh ieu make keneh Asia Hidayah HP. Nu kieu mah lem biru. Lemparin beli yang baru atuh teh. Nya eta berat pan kosim ge aya ieu teh rencana ieu rek meuli HP. Oh, atuh ganti anjir. Nu terbaru teh ningan nu ti Cina nu HP lipat. Oh, nu lipat 2 teh. Aya nu 3 ge berat ngan kagok kosim marek nu 17 sakalian lah. 17 naon eta? Kagok lipetanana. Anjing sekali leuwih anjing sih ya. Please kos eta HP atawa origami anjirnya yang ke-17 gitu anjir. Ya, montong nu kitu lah nu biasa we atuh teh. Ya, anu lipet 3 nya anu panganyarna nu cek maneh tadi eta aing ningali kamari hargana sabaraha? 50 anjir, moal ka bedag maneh moal. Murah atuh 50 meureun 100 ge dipulangan keneh berat atuh. Sia teh lain 50.000 kosim. 50 juta sia teh. Ai maneh Nggak mau kabeli atuh kosim 50 juta mah. Moal cek aing nu sejen we atuh nu biasa sia teh. Nya geus atuh berat. Kosim rek sare heula nya. Naon jadi kana sare ai maneh? Sugan we engke dina pangimpian aya nu lagrag nu batur pulung ku kosim. Mimpi anjing. Parah. Sia teh usaha ngumpulkeun duit. Teh nganalkeun tina ngimpi anjir. Aya nu murag. Aya wae anjing si kosim ya. Aku masih lain enggak anjing. Parah. Aya wae ya. Tapekong. Tapekong anjing. Usaha ka mana atuh euy? Puang piung ka itu ka dieu. Pinjol teu ACC wae.
togel jong terus. Ampun. Usaha benar hese, usaha teu cereg hese. Lain naon bray. Pang-pang nama teu boga udud anjir jeung kopi geus. Ngabalawing we anjir. Dia nu Cilepeung. Mana ini usaha euy. Naon, Brad? Jo. Biasa we keur ngadaweung. Dahar jo. Ah, entas bieu euy warga kene teh euy. Di mana? Tongo. Ikan puket euy. Heeh. Non ngijon kan mah? Aing ngijon mah geus tara. Pan dilarang ku agama. Urang caramahan padudung. Nya atuh. Teu meunang teh pamali. Ganti we kana ngaborong ayeuna teh euy, ngaborongan ah. Da kajeun cenah pedah. Aing ngaborong mah borongan buah. nya buah. Kebenaran atuh jo. Kebenaran anjir. Peuteui narima teu? Kur alus atuh hargana eta mah peuteui mah. Aslina? Heuh. Nu mitoha keur leubeut jual. Nu mitoha rek. Sok borong lah. Kanjat. Loba eta. Loba pisan, leubeut anjir mitoha mah. Nu mitoha Heuh atuh ke cuang ilikan eta kitu mah. Sok atuh DP-an heula. Ah nu mitoha ngadepeana ka di dinya. Bisi dikabaturkeun jual. Ya, mungkin ku orang di dinya ka itu ka imah mitoha. Nya bari tinggalian. Ku orang ditelepon di jalan berenang Pak. Peuteui geus diduitan ku si gejual. Tong dikasasakeun. Bisi pas di jalan anjir di duitan ku batur anjir. Heuh nya euy. Heeh. Hek sabaraha di? Ngagope we jeung ngadepean mah cukup. Da leubeut itu leubeut pisan. Naon? Biasana gope mah euy. Teh Seberayana tuh. 400. Oh bae we 400 teu naon. Teu naon. Teu naon. Beren kok diala sesana sabari babayar beberes meureun kitu. Nya sesana mah kami toha we. Heeh, iya. Ku urang we. Nya. Heeh. Atuh ek tuluy ayeuna ini kan Siap. Nuhun nya. Ah, Sok ah. siap. Sing lancar usahana. Heeh. Ek tuluy diri kan ya. Sok. Cuan. Yuk. Geus teu bingung deui ayeuna mah. Urang meuli udud bray jeung kopi. Ya. Aya. Gaskeun. Jong-jon ayeuna mah nya. Stok udud aman. Tinggal nungguan cai anjir asak. Urang ngopi bray. Nya mete Cilepeung. Oh. Bati peut deui. Aduh, niknak. Dan di dinya kumaha pamikiran adi? Naon? Bi urang ngirikan peuteuy. Nah, peuteuy selong. Nyecek saha jengkol atuh Jul. Pan bener tadi orang ngomong naput deui. Kan pas selong maneh teu kadenge meureunang. Urang mah teu salah anjing. Anjing aing mah rugi di bae aing. Anjing. Anjirnya. Cek aing ge, ya. Matak olohom. Ulah diingu, bray. Bisa juga si gejual.